Mari rajin belajar bersama-sama agar tidak menyesal selamanya. Di bawah bimbingan para kiai, para santri tak pernah ingkar janji untukmu bangsa dan negeri ini NKRI harga mati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faradal hajja wal umrata lillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. La ilaha illallah, la matluba illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Bismillahi ma syaa Allah, la yasukul khaira illa Allah. Ma syaa Allah, la yasrifu su'a illa Allah. Ma syaa Allah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ma syaa Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَأَذِنْ بِالنَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَنْ انْتَقَلَ لِيَتَعَلَّمَ عِلْمًا غُفِرَ لَهُ قَبْلَ أَنْ يَهْدُوَ. أَيُّهَا الْحَاضِرُونَ, اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Langkum tipayun urang sadayana sasarengan wasilah kana kenging rahmat ridho magbiro sareng surga na Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkan ka panutan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teu kakantun ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, dugi ka urang bil khusus guru urang sadayana sepuh simkuring, pangersa uyut anyuang berem sareng sadayana rekan-rekan seperjuangan simkuring. Urang doakeun ku urang sadayana, dah mudahan mantenna ku Allah dipanjangkeun yuswana. Amin. Sehat dohir batina, jembar milik rizkina, soleh-soleha keturunanana. Amin.
Ya Allah ya Rabbal Alamin. Anu kusim kuring dipihormat keluarga besar Bapak Haji Darwe di atasan dugi kabawahan. Anu kusim kuring dipihormat para ibu, para bapak, para pemuda sareng para pamudi. Mudah-mudahan ku Allah dimuliakan, amin. Kalayan mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dipaparinan yuswa anu panjang tur barokah, amin. Sadayana tiasa angkat ka kota suci Mekah, tawaf di Ka'bah, mabit di Muzdalifah, sa'i di Safa sareng di Marwah, nenggor zumroh Aqabah, ziarah ka Madinah, pulang lagi ke rumah, beli sawah, beli mobil mewah, putra soleh-soleha, istri nambah. Ibu Gus Amin terjadi. Maut Husnul. Hayong ibu-ibu ada haji umroh. Rajin mering sareng guru urang sadayana. Mangga urang sasarengan tawasul heula hadoroh. Wabil khusus kahiji urang ngadoakeun anu bade angkat kahiji Bapak Haji Darnatim. Kadua Hajah Tati Aminah. Katilu Kang Yandi Mulyana. Kaopat Dian Susilawati, kalima Sandi Agung, eta anu bade berangkat ngalaksanakeun ibadah umroh urang doakeun ku urang sadayana. Mudah-mudahan salamet di jalana, sehat dina ngalaksanakeun ibadahna. Di paparinan umroh anu makbul jeung mabrur, naon anu parantos dikorbankeun ku anjeunna sakeluargi masing digentosan ku Allah kunu agung, amin. Urang nu ngahadiran dina wengi ayeuna syariat anjeunna bade umroh urang alhamdulillah biasa talabul ilmi urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan urang sadayana ge dirizkian ibadah haji sareng umroh. Sajabi dina ngadoakeun anu bade angkat ngalaksanakeun ibadah umroh, urang tawasul hadoroh ka ahli kubur. Nuka hiji Bapak Sakrim bin Astarim. Nuka dua Bapak Enjo. Taeta ahli kubur khususna anu parantos ngantunkeun umumna ahli kubur urang sadayana. Urang doakeun ku urang sadayana. Mudah-mudahan di alam kubur di alam barzakhna ku Allah ditempatkeun dina rahmat Allah. Raudhatun min riyadil jannah. Dihapunten dosana ngantun kena nyandak iman sareng Islam keluargina anu dikantun kencing jantan penerus kasayan aranjina, amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Wana sakitu mangga urang sasarengan ngaoskeun tahlil babacaan sadayana tekengin ayanu jempling sadayana kedah ngiringan urang kiriman sepuh-sepuh urang sadayana anu parantos ngantunkeun, guru-guru urang sadayana anu parantos ngantunkeun, bahkan dulur tatangga baraya urang-urang doakeun ku urang sadayana bil barokah ku wengi ayeuna mudah-mudahan aranjeunna janten ahli-ahli barzakh ahli kubur anu bahagia, amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wad-dunub. Liridhoillahi ta'ala al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Siratal وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته الكرام شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى حضرة جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله. Para bapak, para pemuda, sareng sadayana jami'il muslimin awal muslimat anu kusim kuring dipihormat kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibadah haji sareng umroh nyaeta ibadah anu ngabutuhkeun beberapa persiapan anu teu cukup sehat badana. Upami saur bahasa Sunda mah pisi pesak pasek. Nu kaopat kudu apal elmu. Nah, naon cenah Bu? Elmu. Ayeuna urang bade angkat tos aya tapi awak gering teu sehat, tiasa berangkat moal. Berarti ibadah umroh kudu sehat, kudu gaduh niat, komo kudu gaduh gaduh artos henteu. Teu gaduh.
Hayang berangkat tuh. Nah gening tuh daftar. Mampu henteu? Mampu henteu? Bohong di imah boga TV, boga pulkas, boga motor, nyage can lunas. Jadi ibadah haji sareng umroh itu ngabutuhkeun niat artos sehat badan terutama ilmu da kedah gaduh. Numawi ibadah haji sareng umroh mah adalah ibadah gambaran urang maot. Upami aya nu maot sok rame tarabu. Sok rame. Ayeuna nu bari angkat umroh rame henteu. Rame. Upami aya nu maot sok ceurik tara. Anu bade angkat umroh sok diceung-ceurikan tara. Nu maot sok make kendaraan tara. Pasaran leres. Ari ibadah umroh make kendaraan teu. Nah, make leres teu. Ngan pedah ari nu maot mah teu diharapkeun uih deui. Ari nu haji atawa umroh mah diharapkeun naon deui? Uih deui. Maka teu aya ibadah anu kudu dibeja-beja. Salian ti ibadah bade berangkat haji jeung umroh. Lamun urang rek tahajud engke tong dibeja-beja. Pidoana nya abdi ke penting tahajud. Aya nu kitu teu? Pidoana nya ke abdi penting bade maca shalawat 1000, aya nu kitu? Gaya. Tapi ibadah umroh jeung haji rata-rata dibeja-beja. Doakeun abdi bade angkat ibadah haji jeung umroh. Leres? Naon sababna pake guru dibejakeun? Hoyong didoa. Romna di bir ali heula. Gitu. Nganggo kain ihram ibak tidinya tuluy berangkat ayeuna ka kota Mekah, pas sumping ka kota Mekah langsung tawaf di Ka'bah. Tos tawaf di Ka'bah langsung sa'i di sofa jeung di mar di Marwah. Beres sa'i jeung angkat lain ngan saukur ngadaftarkeun ka Allah. Nyicil urang nabung sapoe bade sabaraha nabung-nabung sapoe telangkungnya semampuhna nyicil niat da sabenerna mah jaman ayeuna kira-kira jelema lain teu mampu-mampu teuing lain teu boga-boga teuing tapi teu aya niat we 40.000 ari penghasilan kur 25.000 teh teu miskin boga imah mah rayon-rayon oge gitu nya ngan sok nomok wae lamun mayar listrik teh itu teh tamis miskin ari pakir mah imah teu boga pakasaban teu gaduh rek kasab teu mampu teh tanu kitu pakir mata kira-kira nu miskin mah mungkin aya urang hayang barokah dinu bade angkat ka kota suci Mekah jeung Madinah dinu bade angkat anu bade ziarah ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka urang tetep wajahna anu bade arangkat tingali pamenteuna sabab anjeunna pamenteuna socana bade ningali Ka'bah sugan urang katari jauh teuing aya motor ayeuna mah kan duna motor we atawa di WA kirim we kitu si cowokeun hartos geuneuh. Ya teh setiap jalmi buku Allah dipanggil. Dan panggilan Allah teh hiji adan. Dua haji sareng umroh. Tilu maot. Bari nu mana heula Bu? Bari maot heula. Haki. Masya Allah kana lam yasha lam yakun. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Aya hikmah anu tertentu dina ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Di ditu urang kudu niat, geus niat mah nu tadina halal jadi haram. Sah salatna lamun teu maca Fatihah itu jumlah jam lehna Fatihah 7 ayat. Tasdina sabarehiji Bu? Fatihah teh. Sabaraha kali urang maca Fatihah teu apa tasdina Fatihah? Sabaraha kali sabarehiji tasdina Fatihah? 14. Hurufna sabarehiji? Huruf Fatihah sabarehiji pernah ngitung henteu? Sok dibaca tara Fatihah. Paingan salatna teh poe
sadayana rek nu pakir, rek nu beungar, rek nu hideung, rek nu bodas, rek bahasa Indonesia, rek bahasa Sunda, rek bahasa Korea, bahasa Inggris, sadayana di bagian 7 poe. Laras endeuh? Aya naon dina angka 7? Maka tawaf oge 7 kurilingan. Urang ku kolot baheula kudu ngumpulkeun 7 kembang. Laras? 7 rupa kam. Aya naon dina angka 7? Aya hikmah anu sangat luar biasa. Teu kenging aya di kayakinan salian ti Allah. Teu kenging aya kepercayaan kasalian ti Allah. Wungkul Allah. La ilaha illallah. Sirullah, datullah, sifatullah, wujudullah, af'alullah. Allah hiji datna, hiji sifatna, hiji pada malanana. Cek dina tafsir jalalin. Bikana makana wabiyat. Proses perjuangan Siti Hajar dugi kakeun ayeuna. Luar biasa amal Siti Hajar. Dugi kakeun sadayana pahala. Ngalaksanakeun sae bakal ngocor ka Siti Hajar. Siti Hajar seorang ibu berproses berjuang milarian cai ka mujang di anakna. Ternyata cai nana teh aya dina palebas sampean Nabi. Rek maca Fatihah, rek maca selawat, khususkeun ganjaranna jang nu jadi indung bapa. Ulah dijadikeun indung bapa urang jalmi anu pangsang sarasangsarana di alam kubur jeung di alam barzakh. Kapungkur para ibu sadayana dina urang osok nundutan tara. Laras osok keur ngaji osok nundutan. Sesabit oge sami nundutan dugi ka keun ngimpen. Dina impenan anjeunna sadayana ahli kubur anu aya dina eta. Lamun bahasa urang mah naon? Sasajen. Sagala a, sagala aya. Ngan eta sesabit di ketika anjeunna ningali rombongan ahli kubur, wajahna karasep, garelis, acukna sarae, badanna sareungit, aya hiji pamuda batur makasep, ieu mah kucel rumeuk. Saenggakeun kuring di alam kubur di alam barzakh teh jadi jelema pangsangsara sangsarana. Kuhana sakitu kuring rek nitip saur ka anjeun, pangbejakeun ka keluarga kuring, yen di kamar kuring dina baju kuring aya artos 10 dinar ku anjeun widina pemuda teh kucel wajahna ge teu bersinar, acukna ge nu tadi nama awon ayeuna mah acukna sae, wajahna bersinar bahkan nyandak hidangan ayeuna mah akur jeung batur. Bahkan ceuk eta pamuda nuhun ku anjeun kuring tos didoakeun, nuhun harta kuring ngan seukur 10 dinar 10 dinarna ku anjeun dipastarupkeun ka yatim. Cih atuh geus di alam barzakh di alam kuburna bagjakeun indung bapa urang teh lamun gaduh artos leuwih sedekah. Lamun teh mah urang ngalakukeun amal talabul ilmi maca Quran, khususkeun kirimkeun ya Allah pahala maca Quran abdi, pahala maca selawat abdi, pahala talabul ilmi abdi. Geun nu jadi anak teh teu ngadoakeun poho ka kolot, bahkan teu apal kuburanna ge di mana. Naudzubillahi min dalik. Tah ieu ayeuna nu bade angkat ngalaksanakeun ibadah umroh, niatan abdi ngalaksanakeun umroh, pahala umroh abdi buat dihususkan kanggo ibu rama abdi. Lumawikan dina umroh bu, alamun di travel mah biasa nama 2 kali. Nah supaya nambahan ibadah, lamun tos nantun ke ibu rama orang, itunya biasa dibadalkan. Bahkan lamun tiasa mah kedah nepikakeun 7 kali. Jelema anu ngalaksanakan umroh nepikakeun 7 kali, maka dibere pahala ibadah haji. Gak penting para ibu sadayananya boga budak anu ngarti seperti acara dina TV, lebih baik ditikahkan ka A.A. Sandi. Tak ibu A.A. Sandi bu 7 milarian itu beri ayah di jente. Oh ustadz itu tikahkan we ka jadwal kedua. Nyata jadwal kedua teh ke tempat dahar. Urang panggil para ibu para bapak sadayana, guru urang sadayana pangresana uyut, urang kupingkeun tausiah ceramahna, insyaallah ku anjeunna disampurnakeun dilengkapi naon anu disampaikeun ku sim kuring, margi sim kuring kana menyarioskeun teh ilmu iman tengah. Mangga urang sambut ku aosan selawat ka Nabi. Asih. Mangga.
para tokoh dilahirkan dengan jiwa yang sabar, tegas dan berani. Santri NU andalan negeri. Nahwu sorong bikin Quran dan hadis, itulah sahabat kita. Semangat berperang, tak kenal menyerang, harus hafal luar kepala. Di mana kita berada, ulama panutan kita. Di mana kita berada, NKRI selalu di hati. Lebih baik susah belajar di pesantren daripada kekal hidup di masyarakat. Mari rajin belajar bersama-sama agar tidak menyesal selamanya. Di bawah bimbingan para kiai, para santri tak pernah ingkar janji untuk bangsa dan negeri ini. NKRI harga mati, NKRI harga mati, NKRI. Ngerasa capek sebagai ketua MUI dan lideran ngajak umat supaya kegedean masjid sarulit. Katilu kagedua majlis muslimat nepi ka ceurik ngadoa tahajud hayang makmur ieu kampung. Katingali kusim kuring di ieu tempat, cahaya gilang gumilang tunitik di ieu tempat. Kupang resana anu gelis kawanti-wanti endahna kabina-bina nyaeta hajah tapi siap ditinggali di hareup nonton ribuh aya nama duit amarayah di luar teu dibalayar tapi salut abdi bisa angkat umroh. Abdi mah jeung nu diaos caritos diterangkeun dina bab umroh, abdi mah nek ngalantur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusim kuring didoakeun ieu ibu sadayana tong camplak ka salaki. Naon sababna? Sabab sadayana istri mah hiji ge maung Ustaz. Ka salaki teh lamun kaleglek mah dilegleg. Ieu guruna di dieu kabeh. Gitu. Tapi abdi yakin, saya yakin yakinna nguriling ka wetan ka kaler ka kulon di mana-mana kuduna mah lalaki mimpin pangaosan teh seseueurna istri. Hidup awewe, hidup awewe, hidup istri. Tah ieu calon-calon surga mansala katorikon hilal jannah. Ayaan gitu. Yakin abdi mah. Saya yakin-yakinna bari tong ngutruk wae ka salaki ge. Yang terhormat, alhamdulillah diondang henteu ku Hajah Tati sareng Pak Haji. Urang kadongkapan dan Ramil Indramayu Pak Arifin yang terhormat Wilujeng Sumping. Sareng ibu yang terhormat ibu dan Ramil Indramayu Wirehing cenah aya kolot. Ka Hajah Tati bisi dikutuk, bisi dideuha cenah aya teh. Ibu kepala desa Pangsor Manawi aya Ibu Nunung Toiba sareng reng-renganana Dukusim Kuring dipihormat. Oke, ketua MUI Desa Pangsor pangaresana ajengan Enjang Nusim Kuring dipihormat. Wabil khusus istri-istri nu aya di Alhamdulillahirabbil alamin. Sing tarik alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sing tarik
La ilaha illallah. Masya Allah. Madinul Madin. Kerang tunduk udah nyuhunkan iya ya barokah ya kak ketua MUI Pangsor karunya ya bunut langis palalinter ilmu tasawufna ilmu segala bidangna wah ini cocok di dia mah calon surga sadaya nage abdi nyuhunkan ka wilayah desa bunut Manawi lima nini aduh cenah uyu tong nini teuing da abdi teh kahayang mah da kajen nini ge sok pacang status mangga atuh ka ibu-ibu lima jalmi ka payun hay hayang duit mau ka payun sok hayang duit mah ka dieu da uing mah moal ngajual ayat-ayat Allah ngan dieu mah boga rezeki hayang ka asa ku urang bunut gitu.